Billahirohman Irohim masih kene nyariosken harta awal anu wajib di Jakatan salahjengnah warikazu warikazu sareng Kaliman narikas Ari rikas teh popendeman emas perak po pendeman Walmak Danu sarengkagenepna pertambangan emas perak barang tambangan salah jangna nomor kalimatnya nyata rikas. Nawan ari rikas te, rikas te nyata emas perak pependeman jahiliyah. Pependeman. Alhamdulillah. Tegesna emas perak anu kapanggih di gitu harta karun lah mulai nama sarta disimpenna memeh Islam. Nah anu nyimpenati kaum Nabi Isa atau Nabi Musa atau ten sejenab tapi lamun pependeman anak Islam seperti ayah gambaran raja Islam atau ayat tulisan Quran maka lamun puguh anubogana kudu dipulangkan ke anubogana lamun tepuguh anubogana mah maka eta jadi lukotoh barang lukotoh anu kudu disalabarken Didina khas syarat kudu emas perak jeng kudu Niob Ari zakatna nyaeta humus saperlima tugas nama 20% sarta dipasrahkan seperti masrah ke nana zakat jeng hente disyaratkan kudu awaldahuhan Kangjeng nabi wafir Rika zilhumusu jeng Diari khas pependman jahiliyah wajib dikaluarkan saperlima hadis riwayat Al Bukhari sarang Imam Muslim. Beres tarikas. Salah jengna nomor ka genap gitunya. Terakhir berarti nyeta dan ayadai nusok maca Emas perak anu diusahakan di pertambangan seperti kan di zaman ayo loba anu ngalak emas tak. Jalma Muslim anu ngusahakan emas atau peraktif pertambangan wajib ngaluarkan zakat nate saper opat atau dua setengah persen.syarat nakuduuni sob jengnte disyaratkan kudu, kudu awal. Dawuhan Allah Bismillahirromanirrohim Ya ayyuhalladdhi namannu ang fikuming toyiba makasabetum, wami marojku minal art hejal majalma anu Ariman inpaken kumarane sebagian Ti hasil usaha mareh anu harade Jing sebagiantina perkara anuku kami dikaluarkantina bumi kemarane al-baqarah ayat 27 Oge okay, al Hakim ngariwayat nyaritakan yang kangjing Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam nyandak sodako tina pertambangan emas kobalia gitunya. Ari zakatul fitri beres berarti ya, tamanya. <tuh> kobalia atau kobalia tenaun kobilahnya. Jadi eta barang tambang ya. barang tambang tenaun e, barang tambang tehnya tak e, emas je perak anu menangna teh atau dihasilkan nana teh diusahakan sepertikentinaang ngala cadadas gitunya jengnu sejen sena titik satu Luna pembahasan zakattul Fitrinyaia zakatul Fitri, fitri teh tadi bahwa cekti hela zakat kau bagi dua Hijaya zakat Mal, nomor kedua ayat zakat fitrah atau zakat fitroh atau zakat fitri. Ta'ana rek dibahas. Tapi cekap holanya wallahu a'lam bisawab.